kita saksikan bersama atraksi kurasi jalan yang masih sangat dulu kita untuk penampilannya, dan setiap penampilannya pastinya sangat bergetar sekali untuk melihatnya. Ow, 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 ow. Hati-hati, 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 hati-hati. Ow, ow. Le, le. Ay, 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 ay. Kita lihat bersama ya. Hey, hey. Sudah sih jalan terbang. Sudah jalan terbang. Iya. Ow, ow, ow. Allah, Allah. Awas, awas, awas. Allah. Hey, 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 hey. Iya, kita sih bersama ya. Tentunya masih banyak permainan dari pura si jalannya bersama pawang-pawangnya pastinya. Untuk itu jangan dilewatkan, jangan gitu dulu untuk sama-sama kita melihat atraksi pura si jalannya. Kita saja kembali. Ya, ay, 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 ay. Allah, Allah. Allah eta si ono kunaon cenah ge. Den, ka mana cenah euy? Lain, heeh. Ayeuna mah si Jalak teh lain daripada yang lain. Ayeuna mah aya bintang tamu sagala cenah si Jalak teh. Heeh. Sok. Mana cara bintang tamu nak? Ya bintang tamu si Jalak. Hei! Loba jalan mah gening aja. Hooh. Ai sing teh. Ai, ai sing aja teh nu lalajo. Oh. Padang eta aing geus kuat jarek sorangan wae. Hei, eta si Ono. Hah? Teh tuh. Belok ke mana tuh? Ai magencet. Aja ting bae geus sina modar sateh. Oh, anak batur ieu nya. Hooh. Hooh. Wonten ah. Awas. Alah. Wah. Hei, ongko hirup gitu. Hah? Coba teang masih hirup tuh kakek cepu, kakek ke suku kuda. Aduh, oh kau ah, aja, oh aja kene. Hei, ulah kamu handap. Kita kanjut batur di. Hei, bici. Hei, Allah Allah. Kita kanjut batur ulah dicabak. Emang nih gede enya nih. Hei, apa dewe keboga kanjut teh? Dan waing masanya telotik. Gitu. Pajat, ayo tadi naku naon isi Yono. Hah? Oh nyanyi apa yang nanya kain? Hah?
Jadi kumaha cara cek pajak nak? Jangan tadi nak pun nyanyi hanya di situ. Tenyahonya tadi kebutuhannya. Nanya Kak Uing. Terus? Yo mak dah di auran yo mak ku kunuk itu. Ah gitu. Lain kunuk itu nyanyi rion merenan. Hei. Merenan. Anu pas sedeknya. Nol nanu ayah genap. Nyanyi seberapa? Genap dua ayah lima lima ada warna bungurnya jadi itu jadi sabarahat sabarahat cek mana den nyata ingin nang yuk sabarahat cek mana 05 ayah lima jadi sabarahat nggak 100 ribu pinter sudah terbodoh ayahnya di betot sudah cing acakan ku uing di betot oh kacakan cuman itu percayaan pindahnya iya deh mau HP yang manis 100 ribu yang murah kita tapi lagi gitu cepat aja teh jadi terpercayaan kudu di betot lagi tuh udah di betot sok coba ge hiji bismillah den bismillah bismillah hela di tilu dua up Hei, eta kanu kanjut tuh ya imane, tuh sopan, Allah. Ayo, lain beban yang guna kasih ya teh. Nyawa, aduh, aing mah era lo ba awewe. Aing teh bulan puasa teh meninggal kikioan yuk. Kegelepekan. Terus, bos? Lain teh aing eta kasbon. Nyamaran kasbon asa gede naon. Hah? Kasbon 50 juta mana teh? Tepi rake 1 juta aing teh. Kasbona teh. Nyaho. Hanya panggungannya sabaraha. Hah? Di berere sabaraha panggungannya. Boro-boro merek koret sih omah. Oh. Kajen berarti kajen pahe kayak gitu. Kajen teh ya, sina modar. Ibu aja. Kamil. Kamil. Aduh itu bahasa na. Hah? Bahasa naon eta? Oh dan nyeri hehehe atuh dakedah kuno kitu kuno belum ya hari kagejat begil mah kudu ibu hajat anu nyabut nyamuhun jeng bapak hajat nah jeng bapak hajat goblak kadinya gabloh gitu erek kutai kotok kajen teing kajen teing ayah pening nu pening mah ayah baik kebongut nah gitu sok ya rek kuliang tai kita mah gitu sok acara tuh dah tah geningan ya pira kurang dah tuh hah pira kurang dah olah abie teh ayah abie teh ya itu kemana cenah tah iya abah nah abah nah bapak kolot iya abah nah di Sumedang berenangnya di mana tuh di Lame oh di Lame kini di mana oh di Bandung di Bandung di Bandung bulan Den Eta oh Den Eta karunya si Yono aduh aing mani Den bulan hari aing manu serak awu nu mere matang Eta aing oh iya aing manu serak awu nu mere aing ke hayang kaca kek mak jadi mending dicekek etanya cekek suku kuda loba nu mere tuh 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 pilihan oke atuh tuh mendingan nyaho siate nyaho ingga ogo mana tepeda uang numere 100 ribu siate pada mababari ya siate sok bohong ay lagi nyaho nah tuh nyokarep doi urusan mana itu paing aing nah sok eto tuh nitah wai bukan candi sawer orang banyak lain kan juga ada lain indung nak oh indung itu teh indung kolota lain indung nasi iyo ya ulang tare kan yang nasi iyo nato iya karep aduh bulan sok sok dangle di pasien atos ya nih naon suku nak dak kudu dicempal cina suku nanti kudu berem gitu hah kudu dicempal heh kajen anu hejoge kajen padahal kajen kajen awo ya nak hah
nu biru kajun, nu biru ke kajun cenah. Bari nage rewel pisan heuh. Oh oh aing mah. Mane nu meunang duit? Heeh. Aing mah ngintaan da bali pisan. Oh bae kumaneh aing mah sieun. Ya kami serak kita moal mun bere moal. Meunang wae teh. Los, tah menta kali itu kesorangan. Den hayang kana beuneu, nya kumaneh bae jalan. Bae mah mamal meunang cenah. Ai paha. Hah? Dan nu hejot tah. Oh, aduh, ai enggak ampun. Allah, naon deui sia? Ah, gentenan. Osok atuh. Musyrik. Teh kasirihan. Heeh. Tadi mah disawer. Heeh. Nya teuing ieu mah geus sahoeun ayeuna mah. Sahoeun ayeuna mah tadi geus bisa leupas cenah. Heeh. Eh, wah. Oh, da kieu-kieu ciptaan ieu ieu pengairan. Ieu teh. Nah, heeh. Heeh. Mana? Jadi. Pajat, Ibu Ajat. Ala, yeuk mana? Heeh. Eh, eta, Mimina eta. Ya, Mimina itu meureunna. Oh. Oh, dunun. Ya Adina eta. Oh, Adina. Adina Siono. Heeh. Ajeun teuing ah. Pilaku Adina dipendan mah pidu di teuing. Oh, dunun. Aduh, ni gede. Ieu mah gede teuing. Ikhlas. Ikhlas. Heh. Kehola. Ha, ulah, ulah. Ikhlas, Ibu. Ikhlas mah tambahan atuh. Den, eta teh hatena mah susukan kitu eta teh. Oh. Pulangan kitu. Oh, paingan warnana bari ruka bari nyangan 10.000 eueuh. Oh, eueuh. Heeh. Aing. Eh, wah. Kumaha? Ieu teh Bapak Ulis. Oh, Pak Ulis. Saan ka tempo ti tadi ge Pak Ulis teh? Acan. Acan nyawer. Saan ka tempo? Mira aku can nyawer ah Pak Ulis ya. Tong isinkeun atuh. Ibarat so, aduh ah Pak Ulis. Tuh. Alah, cenah anja kalain diuk di hareup. Aduh, aing ampun teh geus. Eh, ieu jeung kami sih Den, ieu kami aduh mani sareng eueuh nu mere. Sah, kami ieu eueuh nu mere. Arep doing urusan aing mah. Aing mah. Alah, ieu ti Bandung, keluarga ti Bandung. Mohon. Ti Bandung. Ieu ti mana ieu? Di dia. Oh tamu nggak kajen tuh pentaan wek wae mada. Dusun saya tama. Hah? Dusun. Ya tuh dusun mau menang duit ya nih teh. Nyaho, oh pada gengnya. Aduh Cah Haji. Tama. Mohon, mohon Cah Haji. Hah? Ada nggak sah tak kedah? Di keluarga Bandung,
Nguhun ite empen abdi. Mana? Iya. Ono eta. Nuti Bandung. Oh eta nuti Bandung. Meningin, eh wah. Den. Cina den, kaya mun turun eng minta dipoto. Oh gitu. Nying-nying jenan berit cina. Den. Ya apa? Den. Pangharewoskeun kami pangmiyakeun nya. Hah? Kami pangmentake pangharewoskeun. Mohon. Heeh, jeung di luhur gitu. Ulan. Hah? Pak Pak Haji. Pak Haji. Minta duit. Hah? Eh jeung di bensin atuh ah. Heeh. Nan, geus ka jeung sina pae. Heeh. Oh nyaho nya. Esok atuh ku abah. Halo, huntuna meti. Wah. Kumaha, Den? Iya. Kumaha? Di Pak Haji. Enggos. Hah? Enggos. Eh, sana. Ya kaing mada acan atuh. Awa acan. Hah? Aing pokoknya mah karep teu. Lain. Lain aing di Sumedang masih aya teh, Den. Hah? Di Sumedang masih aya teh? Bisa. Di Sumedang. Di Sumedang. Heeh, masih aya teh. Bisa. Tasarwi. Awas dah, ah, saya rana. Sadayana khususnya keluarga besar ajat anu parantos para partisipasina oke mung sakitu kapihatur atraksi kuda tisi jalak mudah-mudahan biasa kahibur sadayana.